zohir gunung. Paku bumi secara zohir gunung. Nomor kedua tangkal kayu, nomor katilu wahangan eta paku bumi. Paku bumi secara batin adalah wali Allah, para solihin eta adalah paku-paku bumi. Aya paku bumi secara zahir doang. Oh, paku bumi secara batin rungkad kajen ku kumaha nyan. Rungkad bae. Rungkad Garut. Garut eta kapan pegunungan? Masa sih aya tsunami di gunung? Urang nyaritakeun tsunami Aceh ka harti. Urang lamun nyaritakeun tsunami Pangandaran ka harti. Lantaran bisa diteliti. Oh, ieu teh ya belah bumi. Loh, sadaek-daek sia terjadilah tsunami. Hek sadaek-daek sia. Cak Allah, waing Garut disunamikeun ngomong naon sia? Ayo, teliti ku sia. Hujan teu sabaraha gede. Nyarinci 2 poe 2 peting di Garut lain pemandangan awal, lain anyar. Terbiasa di Garut. Aju sakitu hujan leutik tapi cai gede, cai menang ti mana? Ngaborolo menang ti mana teh cai? Brrr. Awalnya jam 9 jam 10 aya suara speaker cak urang dieu kadengena belah ditu, cak urang ditu kadengena belah dieu. Kumaha teh suara speaker dulur? Sakedeung deui bakal aya banjir sing harade. Kaluar nyana, banjir ti mana cak nyana? Ya hujan ge leutik asup deui ka jero. Eta suara speaker cak urang dieu kadengena urang belah ditu, cak urang belah ditu kadengena belah dieu, tapi itu suara aya, di ditu aya, di dieu aya dulur sakedeung deui bakal banjir. Kalaluar nyana ge kolot-kolot mah komo cing nyana ye, banjir ti mana jeung ngererek ieu Cimanuk lah, moal moal banjir arasup deui. Hees cenah sampai banjir murudul cai ti mana? Maha kawasa Allah. Tapakuran gerage. Lantaran naon? Lantaran pakuna meureun indit. Pakuna dicoplokeun indit. Sing hade. Paku secara zahir, aya paku secara batin. Paku zahir dirarusak, gunung dirusak, tangkal kayu ditebangan, wahangan-wahangan dipersempit. Eta paku bumi nu geus kitu ngaran. Paku bumi zahir bae geus dirusak, paku bumi batin rarusak kuari. Ieu nu paling dahsyat paku bumi batin. Anu peuting batur mah hararuda heres cenah mah hudang. Neuleuh alam, napakuran alam, napakuran makhluk. Anu nyambung ka Gusti Allah terus per detik per menit. Nah, eta lah paku bumi secara zahir, secara batin. Mana kuari pakuna? Aya udang ti peuting neuleuh bola. Kiai neuleuh bola kiai. Tok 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 jam 12. Saha? Abdi. Saha? Abdi. Ye ya sia. Gede ye. Berjamaah di dieu. Kiai kan berjamaah nonton bola goblok. Di lembur sia eta kos kitu. Ya Allah. Awalam yanzuru ma fi malakutis samawati. Keanehan manusia jeung kagoblogan manusia cak Imam Ghazali. Lamun aya jelema diajak ka imah nu sugih, lamun aya jelema diajak ka imah pejabat tinggi, nyana tercengang neuleuh bangunanana, beuh eta bangunanku gede, beuh eta bangunanku indah, beuh eta bangunanku antik, tihangna genang niru di mana. Masya Allah, jandelana potongan mana, ieu modena menang ti mana. Bo eta naon kitu ngaranna, marmerna menang meuli ti mana, dihias di sisina make hiasan-hiasan anu luar biasa. Geus puguh patamanan mah, Masya Allah, sing kerelek cai aya laukan di dinya teh, nyiptakeun gunung-gunung gunung jeung leuweung-leuweung pohara. Jelema kampung, jelema susah dibawa ka imah nu sugih, dongeng nage moal anggeus sataun. Moal anggeus sataun enak bawa aing diajak ka imah pejabat aing. Gimana? Dongeng. Aya kiai di imah diajak ka imah atut bae dongeng teh anggeus sabulan. Emang aing teh nyaho tuh nyaho. Moal nyelek ka dia aing. Aya tahu. Diajak ka imah atut dongeng eta geus sabulan. Bo eta imah, bo eta pelataran, bo eta taman, bo eta, bo eta, bo eta sabulan teh geus. Kakara ka imah Ratu Kaus ya. Masya Allah, diajak deui ka imah menteri, pohara encan ka imah presiden. Geus gideg-gideg nyana. Kiai bae ge dongengna teh angga sabulan diajak anu sugih, encan nyaritakeun soal mobilna. Mobil carry aya, mobil angkot aya, mobil Kijang aya. Wow, Fortuner ambalaya teh dianggap mobil kudu sugih mah kos kitu. Nu dianggap sugih teh ti mimiti BMW, kemudian Mercy, Baby Benz, kemudian Lexus, kemudian ke belah dituna mobil anu urang teu nyaho ngaranna. Tutur mah teu nyaho. Bangsa Ferrari urang mah nyaho ngaran teu nyaho rupa. Atuh urang mah lamun naik mobil geus set mobil ji mobil jore amat panjang puguh eta nu mahal. Teu nyaho urang. Mobil jore amat potonganna cek nya mahal. Non gitu kos kitu amat teu ngeunaheun teh mah kos kitu mah jore. Eta nu mahal sia mah teu nyaho. Aduh, boro-boro jeung batur jeung si eta ge kula leuleumpangan teu nyaho naon nya namanya. Atuh kan kula na bae api-api kula ge biasa bae. Maksudnya sarua teu nyaho lah. Urang lamun liwat teh ka Bandung aya sabaraha eta mobil kitu termewah di Indonesia. Paling manggih hiji, paling manggih dua, Masya Allah kari. Eta mobil-mobil mewah. Dongeng nage dongeng na bo di imah anu mobilna, imahna, pelataranana dan lain-lain seperti angge sabulan. Kagoblogan urang teh neuleuh imah nu sugih, neuleuh imah pejabat, neuleuh kakayaan pejabat, neuleuh kakayaan nu sugih, dongeng teh anggeus sataun, komo sabulan teh anggeus. Ai ciptaan Allah langit nu eueuh tihangan teu pernah didongeng-dongeng, goblok. Ai ciptaan Allah langit aya panon poean teu pernah didongeng-dongeng keanehanana. Bulan teu pernah didongeng-dongeng, bintang teu pernah didongeng-dongeng, bumi nu sakieu ngamparna teu pernah didongeng-dongeng, cuaca nu sakieu berbeda-bedana. Urang di Tangerang lompat ke Bogor ada beda cuaca setik, lompat deui ka Cianjur ada beda deui setik, lompat deui ka Bandung rada beda deui saeutik, urang ka Pangalengan ka ditu rada beda deui cuacana, naik ka Garut urang beda deui, ka Cikajang lain deui, ka Samarang lain deui, ka Pameungpeuk ka ditu lain deui. Emang Pameungpeuk di mana? Tuh tungtung dunia Pameungpeuk. Di Garut aya Pameungpeuk lain deui cuacana, tinggal ngagejeburkeun maneh bae ka ditu. Lain-lain deui. Ieu keur carita di Indonesia, urang nyaba kuari. Nyaba urang ka Uzbekistan lain deui tiris, nyaba ka Iran usim tiris da salju lain deui. Nyaba urang ka Baghdad, nyaba ka Yordania, beda-beda. Nang nyiptakeun sako teu pernah didongeng-dongeng di jero hate minimal. Maha kawasa Allah. Asup ka imah atut kiai dongeng kabeh. Tapi langit teu pernah ditafakuran ku urang. Kiai goblok. Kiai tolol. Tuh, saya bangun nari leuka dia ulah. Tuh. Masya Allah. Hanya wali Allah lah anu ngaaheng-aheng ciptaan Allah. Berkat tafakurnya nak indah, sieun, cinta, khawatir, pinuh di jero hate. Tawadulah ka Gusti Allah seakan Allah aya di diri. Maka selalu lapor ke Allah dina jam-jam tertentu teu bisa diabaikeun. Sebab naon? Nyana nu nyiptakeun urang, nyana nu nyiptakeun langit, nyana nu nyiptakeun bumi, nyana nu nyiptakeun seluruh langit bumi katut eusina. Sieun amat. Dihayang-hayang urang hirup, wayah payah-payah bae. Diembung-embung urang hirup, wayah hirup-hirup bae. Diembung-embung urang paeh, wayah paeh mah paeh bae. Diembung-embung urang sugih, wayah sugih mah sugih bae. Dihayang-hayang urang sugih, wayah ngagejret mah ngagejret bae. Allah horeng secara mutlak nu ngatur. Teu pernah ku anjeun ditaliti, difikir, di tafakuran awalam yanzuru fi malakutis samawati wal wa ma khalaqallahu min syai', jeung sesuatu anu diciptakeun ku Allah teu pernah didiri ku anjeun, teu pernah dinazru, teu pernah dipikir dengan hati. Tuh gunung khalaqallah, tuh laut khalaqallah, tuh binatang-binatang ti mimiti reungit nu leutik, tuma nu leutik, sireum nu leutik, datang ka cangkas nu rada gede, datang ka siraru nu rada gede, naik datang ka manuk peking maninin rada gede, naik deui ka manuk toed anu toed-toedan, naik deui ka manuk jaket rot, naik deui ka manuk beo anu ngoceh bae cara si eta, naik deui terus. Teu pernah ditapakuran kurang, Masya Allah ciptaan Allah. Atuh kumaha tapakur mantakna. Bumi, langit, tuh gunung, tuh laut, di jero laut aya sabaraha ribu hewan, jenisna sabaraha ratus. Nu hirup melalui laut aya sabaraha juta manusia. Anu mun teu boga duit sakadar ka laut mancing set langsung diangkat benang kakap jual babarieun jasa. Babarieun jasa. Oh, ieu mah usimna usim rajungan. Nah, nyokot kali itu kotek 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 tangkap jual. Oh, ieu mah usim cumi set neang rajungan neangan itu nan jaring dedet dedet cumi. Masya Allah. Aju aya tanda-tandana deui. Lantaran di jero laut di horeganan aya jalan cai anu dibawa ku angin. Lamun nu teu nyahoeun puguh lauk di ditu, urang mancing di dieu. Pan belon eta. Batur mah meunang deui nyana mah jajan cenah laut loba lauk kan jauh hiji-hiji acan. Atuh teu nyaho lebah. Atuh di laut ge sarua bae aya jalana. Oh, keur kadar itu lauk teh lantaran caina keur ka ditu diatur ku jalan caina melalui angin. Engke ka ditu, engke ka dieu, rieu ka ditu, rieu ka ditu. Lauk nuturkeun jalan cai nu aya di laut. Maha kawasa Allah. Maha kawasa Allah. Nganyahokeun kos kitu lagi moal mahi sabulan. Atuh mah mahi kunaon sih jelema kadar itu? Laukna aya di ditu. Kunaon sih kadar itu? Laukna aya di ditu. Henteu angger sebab kumaha angin. Masya Allah kari. Kos kitulah tafakuran geura ge tafakuran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal wa ma khalaqallahu min syai'. Tafakuran. Lamun ahli Mekah, Yahudi, Yahudi, musyrikin, musyrikin, kufar, kufar Mekah, napakuran penciptaan langit, penciptaan bumi, niscaya bakal nyawa nu ciptakeunana pasti Allah. Lamun geus percaya nu ciptakeunana Allah, Allah ngutus Kangjeng Nabi Muhammad di naon diutus sebagai rasul, nyana bakal iman. Rasul dibere mujizat, dibere Al-Qur'an, bakal iman. Kulantaran nyana teu napakuran eta, teu percaya ka Kangjeng diangkat jadi rasul, teu percaya Quran sebagai mujizat, kafir saneng-neng. Nyieun kapal, nyieun Apollo bisa, tapi teu nyahoeun ka pencipta nu asli. Muliaan urang. Urang mah nyieun bala-bala ge atah mah lulu. Tapi nyaho ka pangeran. Nyaho ka pangeran. Ini bala-bala buatan sa, buatan si eta. Atah. Tapi nyahoeun ka pangeran nyana. Geus kulantaran nyaho ka pangeran, emang atah ku Allah meureun geus diatahkeun. Sedap asana kana hate. Jahe, Masya Allah. Ngeunaheun. Ji lamun geus wau ka Allah ngeunaheun. Kurang dahar disuguhan ku pamajikan, beuh asin amat bebeja ka pamajikan. Ieu mah uyahna asli meureunana. Meureun gerak Allah kos kitu. Moal bisa nanaon. Moal bisa nanaon. Masya Allah. Ngeunaheun jasa. Tah, ieu sayur eta kurang uyah. Uyahna ge geus BCM cenah teh aya uyah deui, geus aya aya bae geus ti Allah na urang sakitu. Ya Allah. Masya Allah. Urang nanyakeun emang eueuh lauk? Ti Allah na eueuh sebab kakak teu mere duit. Ya Allah. Nyaho ka Allah. Eueuh anu sulit nikmat nu aya. Sapira urang hirup nungguan paeh. Adapun cara-cara urang hirup ieu teh keur dicoba ku Allah, dicoba dibere dunia, dicoba dicabut dunia, coba ngagibeg tah henteu. Dicoba. Dicoba dibere sehat, ke dicoba deui dibere gering. Sia keur sehat ka aing kumaha, sia keur gering ka aing kumaha. Hanya dicoba, ja aing aing keneh pangeran, aing nu mere sehat, aing nu mere gering. Coba sia ketika sehat ka mana sia ngawujur, ketika gering ka mana sia sujud. Nang aing keneh aing mencoba. Tah nu mantak loba kiai lepas ti dinya, acak-acakan. Kakarak diambean ku lurah bae ge, beuh tulak cangkengna geus di dieu. Beng camat geus di dieu, jeung bupati mah tulak cangkeng di dieu. Dunia asa nu aing. Delekeun moal kebal deui tah kiai tah. Nang Allah sing hade sia dititipan ilmu. Ulah dicampur adukeun beuteung sia. Beuteung sia ulah dicampur adukeun, sia mah boga ilmu. Al-Qur'an aya di otak sia, tafsir aya di otak sia, fikih aya di otak sia. Ku atuh akur jeung nu sakola sih. Nu sakola mah kapan eta mah eueuh tafsiran di dieuna. Eueuh pikihan di dieuna. Atuh nya nama orekoros. Atuh sia kunaon nutur-nutur orekoros. Kudu berbeda atuh. Nanti kiai asup ka Golkar, tunggu tanggal main. Kuari tinggal ambek-ambekan bae. Keur mah ambekan nya. Ambek-ambekan wae. Goblok sia rek ngaraji ka aing. Tolol sia. Kunaon aing teh didengekeun ku sia. Masyarakat teu kitu-kitu teu ngajawab. Aing mah teu hayang ngaji ka sia. Nggih. Ayo. Ngaji ka dieu. Aing ge bisa ngaji kos kitu ieu. Embungan masyarakat. Ngaji naon sia di aing aya. Ayo. Lain masalah ngajina. Sia waktu dibere ku bupati aing teu dibere. Masyarakat tidak ada kesamaan. Ye, coba lamun babareng mah di bupati 10 juta, tajang sia, tajang sia, tajang sia, ieu jeung aing. Atuh cenah ge daekeun jeung komplotanana mah. Ye, bener teu bener ge kitu bae pokona mah tah. Ambruk. Delekeun, delekeun jang contoh. Lain bendu kurang mah KNT anu encan asup Golkar sing hade sakitu doang. Sing hade sakitu doang diancam deuleu tun geus asup. Ruruntukna deuleu ku sia. Deuleu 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 deuleu. Sia mah teu dikitu-kitu pan teu muncilak sia mah. Bangun hare-hare bae lah ki uci ieu ki uci ieu kitu bae pan sia mah. Rurun aing hook jasa di otak anjeun aya tafsir, di otak ente aya fikih, di otak ente aya hadis. Kudu ulah dijual ka Golkar, ulah dijual ka partai, ulah jual ka organisasi. Moal kebel urang hirup bakal menghadap Allah. Enteng jual melalui partai paling boga motor. Motor kan? Saeutik dunia tapi di akhirat engke urang ngomong na kumaha. Jante susah-susah teuing jajang dahar jeung jang nginum mah aya. Tapi eta mah kan hawa nafsu, berarti sia makin dikiaikeun makin gede nafsu sia kana dunia. Ye, parangsana kumaha meureunana. Geus ulah sok iluan ka Golkar ulah, geus ulah. Ulah. Cenah kurang mah eueur kiai. Eureun. Aya teh duit teh kadieukeun. Beneran kalau mal bere. Hook ge sia dunia keur acak-acakan kieu. Haji urang milu acak-acakan, Masya Allah karim, Masya Allah. Kajeun. Urang ulah kukumaha, ya mah kula mah keur ngaji doang di lapangan mah teu kukumaha kula ge. Apakah kula ka kiai Golkar haju bendu atuh henteu. Sugan, awas aing mah embung sasalaman sama Golkar henteu. Malah mah dipenta ka dia duitna. Ieu kan urang nu lempeng set di lapangan atuh masing-masing. Ngan sugan kabuka hate jahe, Masya Allah. Eueuh nikmat ngajar, eueuh nikmat magahan, eueuh nikmat ibadah lantaran kahijab ku pohon beringin. Hijab akbar. Iya tuh di daerah Sepatan, bae daerah Sepatan moal dibejakeun ngaranna. Aya kiai hebat jasa, ngajina bisa, kemudian kitu geus maot tapi ngajina bisa, ngomongna bisa, asup ya ka Golkar, masyarakat embung ngaji. Masyarakat embung ngaji. Atuh kuari ge sarua tah, aya hirup keneh kuari moal dibejakeun ngaran ya sia wauh pan. Sanajan aing jauh kan neuleuh aing ge memantau make ya. Ya Allah, ya Rabbi. Tapakur. Turun geura hai kupar Mekah. Kunaon sih henteu tafakur? Kunaon sih teu deuleu ku mata hate tentang keraton langit bumi, kerajaan langit bumi jeung ciptaan-ciptaan Allah, jadikan sebagai dalil. Jadilah dalil. Aya langit, dalil bahwa aya anu nyiptakeun langit. Saha nu nyiptakeunana? Allah. Aya bumi berarti aya nu nyiptakeunana. Saha nu nyiptakeunana? Allah. Kok bisa kos kitu sih? Ieu al alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyir hadis yuntiju al alam hadis. Alam berubah, setiap nu berubah anyar, natijana alam anyar. Tuh geus wa kullu hadisin lahu sholin, setiap nu anyar aya anu ngadamel. Nah, nu ngadamel teangan ku ente geura ge ka mana pasti aslina Allah. Eta secara singkat. Lamun ku urang dirinci melalui ilmu mantek panjang. Alam ulah waka ka langit jeung eusina, ulah waka ka bumi jeung eusina. Hiji bentuk kacang bege ieu kacang anyar nu mantak anyar tadina mah eueuh kuari aya. Setiap anu aya tadina eueuh berarti anyar. Geus kulantaran anyar nyana teh kudu tahayuz, hartina tahayuz aya menggon, kulantaran menggon ngabutuhkeun zaman, ngabutuhkeun kana tempat. Hiji kacang kudu butuh jang cicing segede kacang, tempat ngaranna. Urang butuh jang cicing segede urang, tempat ngaranna. Setiap anu ngabutuhkeun tempat berarti anyar. Ketika nyana ngabutuhkeun tempat berarti aya masa. Setiap anu kakurung ku masa ngaranna anyar. Langit aya tempatna jeung aya masana anyar. Bumi aya tempatna jeung aya masana anyar. Sebab tatadina alam oh kuari aya al wujud ba'dal adam. Adam sebenarnya mah geus ieu teh kuari jadi dalil. Dalil kana ayana Allah. Allah mah teu katerapan ku zaman, teu katerapan ku tempat. Sebab Allah mah mukhalafah lil hawadis. Mulai urang rada nyanyayan, oh iya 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 iya. Dihesekeun deui. Datang ka nu kula ge teu ngarti. Aya pembagian tentang nu maujud. Nu maujud teh kabagi kana jisim. Jisim teh hartina nu murokab. Aya anu latif. Nu latif teh anu bigeri jismin. Henteu murokab sebut basit. Nah, eta langke urang mun nyaritakeun kos kitu di ilmu makulat. Geus atuh kuari mah kabagi, aya johar, aya johar pirid, aya johar murokab, engke aya arod. Geus aya johar maqama binafsi, aya arod maqama bigairihi. Engke kabagi taset, mulai tak kula ge geus puyeng ge. Kula ge geus puyeng atuh kumaha ente. Geus geus kitu tah. Eta geus nyaritakeun maujudat mumkinat ngaranna. Nu mantak ieu disebutna ayatut tamkiniyah. Disebutna kos kitu tah. Ayatul kauniyah. Disebutna kos kitu. Ieu ayat teh. Urang lamun nyaritakeun ayat ditafsir, oh wa hadhil ayat ayatul kauniyah. Oh, berarti bisa ke dalil ya. Iya iya nu kos kieu ngaranna ya. Iya ayat kauniyah nu kos kieu ngaranna. Eta pembagian model nu tadi. Eta lah urang kudu siap munazarah, ngaji heula fan munazarah, kudu siap mantek, ngaji heula palu-palu bangsa gaji kos kitu. Ayo ge setur kumaha? Engke kan urang munazarahan tina al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis eta teh pokona doang kabelah dituna. Ieu nu mantak di ngaranan, nu mantak di mutaghayyir naon, nu mantak hadis naon. Ku urang dirinci kana tahayuzna, ngabutuhkeun kana tempat jeung zamanna. Nah, ieu teh kan kabagi maujud teh makhluk Allah nu aya salian Allah. Aya anu jisim kos urang murokab, aya anu latif malaikat, setan, jin. Nya nama latif, ulah make maha latif. Engke maha latif Allah. Lain tah mukhalafah lil awamir. Jadi geus malaikat mah kajeun teuing urang aya di bentengan, bentenganana ge di benteng deui, bentenganana di benteng deui. Eueuh nu asup ka dinya kutu sieur jang malaikat mah bisa bae asup. Jeleg. Setan kitu kayaknya. Tutupan cenah patona beusi aya setan. Jeuh. Itu setan mah datang jelek bae. Heh, digawean Fendi. Teu lumpat nya nama. Teu lumpat pan nya raja na. Beres. Atuh asup bae ka jeung teh kumaha ge. Teu di kota, teu di leuweung. Teu di masjid, teu di imah. Waya datang datang bae. Nah, engke aya deui setan ngabentuk padahal nafsu urang. Urang embung kapanggih jeung setan, nafsu urang bakal ngawujud. Plak nu dipake kasihan ku urang naon pocong bakal ngawujud pocong. Eta teh tina hayal urang, nafsu urang diwujudkeun. Urang teh embung kapanggih jeung maung, maung diayakeun. Eta teh nafsu urang dibuktikeun. Tek. Nafsu aya maung di jero kamar urang aya maung aneh. Maung calangap. Wah. Eta teh nafsu urang, urang embung kapanggih jeung maung, maung diayakeun. Mantap ketika urang embung kana dunia, dunia didatang-datangkeun. Tah cenah aing malah embung bae kana dunia beda datang. Atuh moal ya sia mah embung nalalagaan. Embung nalalagaan nyahoeun atuh mun embung bebeneran daratang. Kos cucurut bae daratang. Urangna geus embung. Ingkam, ingkam. Ketika urang hayang henteu, ketika urang nafsu urang teh keur ka mana? Nafsu urang embung kapanggih jeung jurig, jurig anu kurang dipake ka embung aya. Urang embung jasa kapanggih jeung kos itu aya. Nafsu urang timbul tina nafsu-nafsu urang. Maka ayalah pendidikan untuk ngebersihan nafsu ngaranna thariqah. Carana hanya guru mursyid anu nyahoeun cara-carana ngabersihan batin urang. Siap henteu siap da tergantung urang. Guruna mah selalu standby aya bae. Dosen anu endek siap mere ilmu batin aya setiap saat satungtung dunia can kiamat. Cenah kula mah teu kapanggih-panggih jeung guru mursyid. Eta di pasar Kemis mana aya jeung mursyid? Ya eta bae geus tadinya. Tuh. Masya Allah. Tah dijerokeun deui. Ya kan tauhid dalil seluruh nu maujud masih Allah bisa pakai dalil ngadalilan Allah. Eta keur carita syariat make ilmu mantek. Lamun urang geus wusul ilallah dibalik dalil nangke. Aya Allah dalilna aya ciptaanana. Tibalik sorangan. Urang mah kuari aya bumi dalil aya anu nyiptakeunana. Geus usul ka Allah sebab Allah na doang nu kadeuleu. Allah teh aya dalilna Allah aya aya ciptaanana. Na eta teh nu kos kitu handap keneh dibalikeun aya ciptaanana dalilna aya Allah. Masya Allah urang mah aya Allah dalil aya ciptaanana dibalik. Sebab pemikiran jelema nu geus usul ilallah dibalikeun ku Gusti Allah sebab nyana melalui kasyaf. Duh, kos karena itulah geus urang ulah nyaritakeun nu luhur-luhur ieu bae pake dalil. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'. Wa anjeun sanyana kalakuan eta hampir berarti sakedeung di deukeut ayakuna qad iqtaraba ajaluhum hampir datang kana ajalna. Hei kupar Mekah kunaon maneh teh tafakur kunaon maneh teh henteu mikir-mikir secara qalbu ciptaan-ciptaan Allah anu engke bakal ngadatangkeun kana keyakinan yen nu ciptakeun langit bumi katut isina Allah. Kunaon henteu moal kebal deui maneh bakal paeh. Hayu geura mikir atuh. Pikir atuh ku maneh. Asa iyakuna qad iqtaraba ajaluhum. Sakedeung deui maneh paeh encan mikir-mikir keneh bae ka anu eta lamun maneh rangka paeh can mikir fayabutu kufaran maneh bakal paeh kupar. Kos kuari bae di Amerika kalalapir pararae, di Inggris kalalapir parae, henteu pernah mikirkeun saha sih nu nyiptakeun langit jeung bumi. Teu kaburu bal kebal sia paeh ka jeung kumaha ge. Asa ayakuna qad iqtaraba ajaluhum. Sakedeung deui sia ajal datang. Lamun teu daek mikir hei kupar Mekah khususna awas paeh anjeun kufar rugi sia disiksa. fayamutu kufaran fayasiru ilan nar. Hayu gegeran pikir abeh maneh aya mer-meran iman. Kos urang kuari set asal bae minggu Allah aya hadir di jero hate. Asal keluar Allah lompat deui. Nggih. Kenungguan minggu deui bae. Nungguan minggu deui asal asup ka masjid Allah asal deket. Asal keluar hiber deui. Eueuh deui. Geus atuh cenah aing mah moal balik-balik deuk di dieu bae cicing. Abe hadir bae tah Allah teh teh sanu mere dahar saboro sia. Saat mana kehadiran Allah di jero kalbu urang, saat anu paling mulia. Urang mah lain kitu kan. Beuh. Waktu aing diondang ku bupati, Masya Allah, disadiakeun dihormat-hormat aja dipapakeun, saat itulah yang tidak terlupakan. Goblok. Moal ka dieu aing mah, moal ka dieu goblok. Nu dieu Bang jelas. Tah, saat Allah hadir di jero hate sehingga terasa sejuk hate. Perasaan aing dibawa ke alam mana untuk mengetahui tentang Allah. Asa deket Allah teh. Rarasaan asa ku ngeunaheun zikir, rarasaan asa ku ngeunaheun salat. Saat Allah hadir di jero hate eueuh sasaha iwal ti Allah. Saat etalah saat anu paling indah luar biasa. Ku indah-indahna jeung ku hadir-hadirna Allah. Allah anu ngatur urang, datang ka urang pasrah ka Allah, andaikeun Gusti abdi deuk dicabut nyawa saat abdi deket ka Gusti daripada abdi hirup nambahan dosa, nyangakeun pasrah abdi ka Gusti. Saat etalah saat nu termulia, saat anu paling indah. Kos kitu pemikiran ahli Allah mah. Urang mah lantaran mata dunia, ceuli dunia, irung dunia, sungut dunia. Urang mah nu diomong-omong teh dunia bae. Keur ngaji mah kos kieu heuh, kaluar bae. Waduh, order lewat tadi. Waktu saya ngaji, waduh hanjakal, aya hanjakal. Kan goblok eta jelema eta. Jadi keur ngaji order teu diangkat hanjakal cak kira goblok teu. Muliaan ngaji jada daripada order. Begitu disusul order tek teu akur hargana tadi geus ngagoblok-goblok, aduh cak kira rugi jasa. Begitu dikonfirmasi teu akur harga. Pan eta pan blon. Geus saat nu mulia ieu teh pasrahkeun ka Allah. Masya Allah. Mentak dek ngaji teh ya. Geus, HP pareman. Ulah dibawa ka jero majelis. Geus ulah aya nu nyoting-nyoting, ulah aya nu ngarekam-rekam. Geus bae rekam ku otak sorangan, beres geus. Ye, ieu mah rekaman bae diheulakeun. Dipake henteu. Nanaonan. Mun kitu rekaman dijual aing diberek sia. Aningan ngejang awak sorangan. Tuh. Awas sakedeung deui maneh pararae, can kaburu nafakuran, can kaburu mikir, rugi sia paeh. Paeh sia kupar neraka. Bi ayyi hadisim ba'dahu yu'minun. Baka caritaan mana tuh sabada Quran maraneh teh ngimankeun. Hei, kupar Mekah dek iman kana naon atuh ayeuna? Sabada Quran teh dek iman ka mana? Hayu pabi aya hadis caritaan mana? Aneh caritaan Allah teu didengekeun, teu dicerna, teu diimani. Ai caritaan-caritaan film, cari-caritaan buku Rusdi, caritaan koran, caritaan majalah. Oh, geus luar biasa. Caritaan Allah datang ka kuari anu can bisa-bisa acan maca Quran. Sanggeus teh bisa maca Quran aya nu henteu didawamkeun maca Quran. Sanggeus teh teu didawamkeun dawam mah dawam aya nu henteu ngaeng hartikeun makna-makna Al-Qur'anul Karim. Nanaonan? Ieu berita ti Gusti Allah teh aku urang dimumule. Baca makhraj-makhraj nu rapi, kurang dibaca. Bada salat baca ala kadar sayat 2 ayat sakitu geus paharajasa. Belah dieu lah, urang hayang nyaho makna-maknana cik, urang aji tafsir teh supaya nyulusup ke jero hate. Ieu kan lain berita ti makhluk tapi ti Khalik. Mantak fabi ayyi hadisin. Caritaan mana atuh ba'dahu sabada Quran nu ku araneh kabeh diimani. Hayu imankeun ya Al-Quran ti Allah. Tetapi horenganan kos kitu teh dihayu-hayu ge bae lantaran cek Allah May yudlilillahu fala hadiyalah. Sajelema nu ku Allah disasarkeun ku bangkawarahna hatena tu sasar bae fala hadiyalah, maka teu aya nu nuduhkeun ka anjeunna. Imahna mah ngarendeng jeung kiai tapi manehanana mah kafir bae. Misalna di Jakarta di perumahan, ieu mah imah kiai, ieu mah imah ustad, nyana di tengah-tengah, tapi ai teu dibere hidayah mah ku Allah deuk disasarkeun makin bangkawarah ka bangkawarahanana, malah manehanana ngabenduan kiai, malah ngamusuhan. Mayyudlilillah fala hadiyalah. Jelema nu disasarkeun ku Allah atuh balik dibere betul eueuh nu nuduhkeun iwal ti Allah. Hakikat da kuari rarusak ku Allah bae deuk dirusak. Masya Allah karim. Urang ningali Garut bae dek aya naon di Garut, ternyata horenganan mabok leuwih ti heula di Garut. Anggeus agesan zina di Garut, judi di urang moal aya nu ngadu embe, di ditu mah ngadu embe. Embe diadukeun domba kotok mah geus puguh. Di mabok di Garut, zina di Garut. Atuh urang bae ge, woi, urang ka Garut yuk neangan cuaca. Wih, haja-haja ti Cikupa ka Garut neangan pamaksiatan. Tuh, Cipanas tempat maksiat, Cikajang tempat maksiat. Lamun urang nyaritakeun Garut sararieun. Eta di Cikajang aya kawah. Kawah teh kapan eta teh? Kawah panas, tapi di sekelilingna dijieun ku nyana bangunan-bangunan pake sararina. Geus puguh Cipanas dan lain-lain sebagainya. Sedang dibanjirkeun sakitu teh sedang. Ulah ngomongkeun Garut di lembur sia ge sarua. Je, lah cenah moal banjir. Atuh teu kudu banjir bae ku angin. Sing hade ieu mantak sing hade. Masya Allah karim. Tah ieu lah mayyudillahu fala hadiyalah, sajelema nu disasarkeun ku Allah atuh Allah nu bere hidayah. Haju ku Gusti Allah wa yadharum diantepkeun fi tughyanihim ya'mahun ya'mahun yataraddaduna tahayyuran terombang-ambing fi tughyanihim dina kasasaranana kalacutanana. Ku Allah diantepkeun diutus kiai lain dituturkeun lain didengekeun dituturkeun tapi dimusuhan eta teh hakikat mah disiksa ku Gusti Allah. Sing hade sing hade ya'mahun fi tughyanihim ku Gusti Allah diantepkeun terombang-ambing ya taraddaduna tahayyuran bingungnya na fi tughyanihim dina kalacutanan. Urang kuari geus kurang kumaha kiai-kiai nganasehatan pemerintah ulah korupsi ulah korupsi ulah korupsi makin menjadi-jadi. Sieun ya kula mah. Sieun ye di negara urang teh wah asal siksa datang bae. Sumber siksana nyahana maraling kabeh. Negara cek ahli politik eueuh bakalan bangkrut sebab negara mah negara wah beh dibiayaan ku rakyat aya nu kaliwat pajak ja eueuh. Pajak kabeh eta kan triliunan rupiah tapi kok negara bangkrut. Urusan hutang untuk memajukan negara kan dibayar perjanjian dengan hasil bumi Indonesia, hasil bumi na pohara jasa. Weh, dek naon atuh di Indonesia mah Masya Allah. Naon bae ge, melak naon bae jadi, melak awi jadi awi, melak cikur jadi cikur. Emang aya di ditu? Lain di ditu mah. Ditu melak kacang jadi korma. Tuh, Masya Allah. Ieu di urang mah pohara jasa. Kan dibayar buku hasil bumi di urang teh aya logam emas, aya logam perak, aya logam besi, perunggu. Eta bae ge jang mayar hutang. Bah, pohara jasa. Encan kayu-kayu di Kalimantan. Encan batu bara dan lain-lain sebagainya. Ambalayah ka uyah-uyah ambalayah di urang. Datang ka urang lembur mah urang teu kudu make uyah mun nyayur teh cukup make cai kelek salaki bae geus cukup. Asin teh geus sarua bae. Makmur jasa di urang mah. Nah, ilah mayyudlilillah ya jelema anu disasarkeun ku Gusti Allah fala hadiyalah wa yadarhum. Ku Allah diantep deui fi tughyanihim ya'mahu. Ieu Urang ningali bae kepemimpinan Jakarta, mimpin geus pimenangeun jasa kan Ahok mah lantaran dukungan kan pohara jasa, sehingga urang boga perasaan kieu amat si negara kok ngeplot anu kos kararitu. Andai kata jadi nyana berarti pimpinan urang kafir kan, kafir mah hese nyaritakeunana. Muludannya nama Anti sanajan aya eta mangan sakadar pencitraan doang, henteu timbul tina cinta ka Kangjeng Nabi. Itu bani ulah muludan. Dia muludan mah ieu mah rasa cinta ka Kangjeng Nabi. Ayeuna hadir di dinya ngan sakadar pencitraan, naonan atuh. Rajaban jan henteu nya nama salat jam moal. Eta cenah ngabangun, eta mah ngabangun geus sakadar ngabangun, lain timbul tina cinta atuh. Agak agak agak. Aju kuari nu mere penerangan ambualaya. Tapi kumaha? Wallahu alam lamun deuk dua mayyudlilillahu fala hadiyalah. Kabelah ditu wa yadhurhum ku Allah diantaf fi tughyanihim ya'mahun. Deuk diterombang-ambingkeun ku Gusti Allah Jakarta aya dina tugyan. Geus tah bodoh tah mah kos kitu. Iker carita padahal mah ku Islam ge encan puguh bener, tapi ulah kafir-kafir teuing atuh. Tah, ieu kiaina ge ngadukung. Kiaina ge loba nu ngadukung. Nah, kitu kene di unggal-unggal daerah. Hati-hati. Anu ngeunaheun abeh urang mantap dipilihna, dipimpinna. Ai nu bener jasa mah moal aya ieu, moal bari mah moal moal cek. Jadi kesimpulan nama ku Mekah teh ku bangkawarana teu pernah mikir-mikirna teh ngan sakadar pitayeun-pitayeun doang. Teu pernah tafakur sehingga teu nyahoeun ka pangeran anu asli. Maka tuh pararehna dalam keayaan kafir, ai kafir bakalna nyana disiksa. Memang horenganan ku Gusti Allah disasarkeun sehingga diantepkeun terombang-ambing dina kalacutan baheula eta ku Mekah. Atuh kuari kunaon aya di urang kuari, naudzubillah min zalik. Nu mantak urang mohon ka Gusti Allah, mudah-mudahan negara Indonesia mah diamankeun ku Gusti Allah, ditentremkeun ku Gusti Allah, dinikmatkeun ku Gusti Allah, sehingga urang bisa ibadah ka Gusti Allah dengan mantap. Bibarakati Umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin.